lalu dan selalu memberikan berjuta-juta nikmat kepada kita sekalian, sehat walafiat. Pada kesempatan ini alhamdulillah sama-sama kita bisa melangkahkan duduk sama-sama di dalam majlis ilmu ini dengan kekuatan yang Allah berikan, nikmat sehat walafiat. Tetapi hal yang paling luar biasa, kekuatan untuk mendorong hati kita, diri kita ke tempat yang mulia ini adalah nikmat yang paling besar yang Allah tidak kasih ke semua orang. Anu Allah tomasihan nikmat anu kuat datang ke pangaosan iya, iwal anu tiasa Allah pasihan, nyata mayyadillah pala hadiyalah. Jadi artinya iya hidayat Allah subhanahu wa ta'ala, nikmat anu pang agungna, sehingga orang tiasa datang ke pangaosan kalayan kadorongku nikmat anu pang agungna, anu kedah kurang disyukuran, nyata nikmat iman syarat Islam. Eta kedah kurang disyukuran kalau subhanahu wa ta'ala, sangkan bagaimana orang selalu kapilih ku Allah subhanahu wa ta'ala, bikin semangat be, terus semangat, bikin pengawasan, bikin kebaikan dan sebagainya. Lamun kurang disyukuran, lain syakartum la azidan, nah, maka hidayah Allah akan terus ke orang dipaparin. Makana syukur anu kedah terus jangan terus. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke Habibana wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terhormat pimpinan pondok pesantren Mama Bakri Sadeng, Mama Kiai Haji Ahmad Raud Bahar beserta keluarga, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala selalu dan selalu memberikan keberkahan, berkah umur, berkah rezeki, berkah ilmu, berkah sadayana pikeun bagaimana ngarawat para santriawan santriawati, teras maparin tausiah tausiah, teras maparin contoh ka urang sadayana bagaimana sebagai ulama teh jadi sauri teladan pikeun ulang. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Yang sama-sama kita hormati para pengurus pondok pesantren, para pengurus pengajian majlis taklim Mama Bakri Sadeng, yang mudah-mudahan oleh Allah muliakan. Tak lupa yang saya hormati para kiai, para ustadz, para asatidz, para pimpinan majlis-majlis taklim yang sama-sama hadir di dalam pengawasan ieu, mudah-mudahan oleh Allah dimuliakan. Para jemaah, bapak, ibu, sadayana, gak lupa para santriawan santriawati dan para pengisi acara yang alhamdulillah sudah hadir di hadapan kita sekalian, yang sama-sama kita hormati, mudah-mudahan oleh Allah dimuliakan. Para ibu sadayana sami-sami dihormat, alhamdulillah kalayan hari yang cerah ya, dina kesempatan siang hari ini urang tiasa ngaos deui kempel di dia, tetapi hal anu kurang harus di tetap diupayakan bagaimana datangna ni urang ka pangaosan babarengan urang pangaosan aya niat anu memang khusus pikeun diri urang, sangkan ngelangkah urang nya kempelna urang calikna urang ku Allah subhanahu wa ta'ala ditilai dengan niat baik. Makana ayo urang sami-sami urang niatan dina tolap ilmu iya kalayan urang jihad ngahilangkan kabodohan, nah ngagugurkan kewajiban, ngahilangkan kabodohan. Karena ayo urang sami-sami niatan, bismillahirrahmanirrahim, nawaitu an ujahida fi ilmillahi lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Para jamaah sekalian yang saya hormati, pada kesempatan siang hari ini kita sama-sama ikuti pengajian rutinan ini dengan
rangkaian beberapa acara. Yang pertama pembukaan, yang kedua hadiah zikir insyaallah yang akan dipimpin oleh Haji Deden, yang ketiga acara pokok. Acara pokok sama-sama kita ikuti, ada beberapa pengisi tausiah ataupun kajian. Tetapi pada kesempatan ini Abah tidak bisa hadir, ada acara keluar. Tapi ada Ustadz Ramdan yang akan mengisi pada kesempatan hari ini. Untuk mempersingkat waktu para jamaah sekalian, ayo urang sami-sami pangaosan ieu urang buka kalayan suratul Fatihah. Hiji niat urang ku Allah Subhanahu wa taala ditulis hade. Nu kadua datangna urang ka pangaosan niat ngagugurkeun kawajiban ngahilangkeun kabodohan. Nu katilu urang niat silaturahmi, dina silaturahmi eta ngaberkahkeun sadayana, berkah umur, ya, berkah sagalana. Makana urang baca surat Al-Fatihah gogodan demi gogodan dina pangaosan ku Allah Subhanahu wa taala dihilangkeun. Kalayan pembacaan surat Al-Fatihah urang tiasa dihusukeun, tiasa nangkep kana ilmu-ilmu anu dipastikeun, dan urang tiasa ngamanfaatkeun. Ala hadhin ya wa ala kulli niyatin shalihah idab il bala'i wal fitnati najilatu bi hadza zaman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي آمين. Kang guys, acara sarajengna nyaeta hadiah zikir, insyaallah urang tiasa sami-sami ngiringan kalawan khusyuk ka kersana Haji Deden waktu sinar tepat di sumanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji syukur kehadirat Allah Ta'ala numana urang ayeuna tiasa kempel di majlis taklim mamabak sadeng. Mudah-mudahan ku Gusti Allah urang dipanjangkeun umurna, amin. Dileluasakeun rezeki urang, amin. Disehatkeun badan urang, amin. Salawat sinareng salam hayu urang sanggakeun ka junjungan urang sadaya, yatana habibana karim Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng ka keluargina ka para sahabatna lahum bihsan ila yaumiddin. Ayo ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah sadayana, urang ayeuna urang hadiah zikir, doakeun urang kolot-kolot urang. Ayo urang sambungkeun sagala pamaksudan urang nya ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhajjin. Astagfirullahalazim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah.
Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ila hadrati nabi mustofa sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa taqatil anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin abina adam wa mina hawa. Saulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sumailah hadirin jami'an yang mursalin khususan Nabi Adam wa min hawa wa Nabi Allah wa Nabi Ibrahim wa Nabi Allah Musa wa Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Saulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Summa ila hadrat jamil malaikatir ruhani wa qurubi wa muqarrabin khususan sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Ijrail wa Munkar wa Bakir wa Raqibatid Malik Ridwan sayyulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sumaila hadzal zamzamal wa qarabat rasul wa jami' syuhada wa salihin khususan sayyidina Abi Bakar Siddiq wa sayyidina Umar bin Khattab wa sayyidina Utsman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala. Wa qarama wujuhum sawlillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sumaila hadra jami' tabi'in tabi'in nabi sanila yaumiddin wa ila arwahi a'immati mujtahidin wa muqallidihim fid din wa ila arwahi ulama'i mutaqaddimi wa mutakhirin wa qura'i mukhlisin wa a'immati mubassir wa muhaddisin wa arwahi sadatina suhubi wa muhaqqin wa arifin wa arwahi wa wali waliyati min masyarikil amdi ila maghribiha. Sawalillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Summa ila hadrati masyayikh qadiri wa masyayikh sabandiyah khususan Sayyidina Maulana Sultan Aulia Putra Bani Qasih Syamadah di Mahbubi Subhani Sayyidina Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani kepada saya wa Sayyidina Syekh Muhammad Baudi Naksabandi wa Sayyidina Syekh Siri Sikti wa Sayyidina Syekh Ma'lu Pirkuri wa Sayyidina Syekh Habib Ajami wa Sayyidina Syekh Hasan Basri wa Sayyidina Syekh Jafar Sadiq wa Sayyidina Syekh Alimam Ahmad Rabbani wa Sayyidina Syekh Alimam Ahmad Hawajikan wa usulihim wa quruhim wa ahli silsilatihim radiyallahu ta'ala anhum wa qadas asrarahum sayulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sumaila hadrati wali sangat di Pulau Jawa. Al-Fatihah. A'udzu
billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan ila ruhi ma baqli min ajmain. Wa ja'ngru min al-jamaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sumailah tadzubil jazi kama disorojun jurna. Beda bil bala wal fitnati najilati fi hadzal zaman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafathati fil uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Raiba fi hudallil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznih ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'adzim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznih ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'adzim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'iznih
ya'lam ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardhi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'adzim inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tan'alu bilum wa tan'tariju bilum qurab wa tuqda bil awain wa tunalu bil rogaib wa usnul khawati wa basil gomamu wa adil karim wa ala alih wa sahbih bi kulil amati wa nafasim biara di kulil malum millat. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin ladzi tanhalu bil qad wa tanfariju bil qurab wa tuqta bil hawaid wa tunalu bi raqib wa usnul khawatim wa bas gila dama wa ibadi al karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamati wa nafasim bi adadi kulli malumin lan. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin ladzi tanhalu bil qad wa tanfariju bil qurab wa tuqta bil hawaid wa tunalu bi radhib wa usdul khawati ma bas gila dama wa ibadi al karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamati wa nafasim bi adadi kulli ma'lumillat ilahi anta maksudi wa ridha kamat lubni a'tini ma'lum abdul zikri pala annahu la ilaha illallah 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 la illallah la ilaha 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 illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah bi la ilaha illallah raziq bi talabi rizqi la ilaha illallah alim bi talabi ilmi la ilaha illallah mu'izz bi talabi izzati la ilaha illallah mudill bi talabi dalali la ilaha illallah muntaqim bi talabi intiqam la ilaha illallah maqsuda illallah la ilaha illallah wala mahbuba illallah la ilaha illallah wala matluba illallah la ilaha illallah wala mawjuda illallah la ilaha illallah wala murada illallah la ilaha illallah wala ghaniya illallah la ilaha illallah wa la ilaha illallah la ilaha illallah wa la ya'rifa illallah la ilaha illallah wa la hayata illallah la ilaha illallah wa la najira illallah al-fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim
Alhamdulillahirrahmanirrahim Ar-Rahmanirrahim Malik yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina shiratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Allahumma salli salatan gamlatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad lindungi nabiya min jamil ahwali wal afat wa antilan nabiya min jamil hajat wa antilan nabiya min jamil hajat wa antilan nabiya min jamil hajat wa tarabana nabiya inda kala terjat wa tumbali guna biak salatu min jamil akhirat bil hayati wa badal mamat wa la alihi bi adami bil mi Allahumma ya latif Allahumma ya latif Allahumma ya latif ya man wasalatu ala samawati wal ardi nasaluka nasaluka bi khawfi rabbika khawfi innaka qulta wa qul qulat Allahumma la tadhib bi adami ya rajul may yasha wa qabil najid Allahumma inna nasaluka ya qaw ya yasi ya mu'inu bi quwwatika wa izzatika ya matidan taqulana wa nana wa minan fi jami'a qawlina wa qalina wa jami'a mana nabi bilik wa antamana kula sari wa nikmatin wa mihnatin wa qad istahfaina min qablatina wa jana fa inna qul dawa qul qul ha wa ya kan kasira Allahumma bi aqiman la tamdi wa jada inda tawajjan talu wa bi an tabian hayza tawajjan asaluka an tuwajjihana wa antah bi nabi wa bi ladika inna qul laysana Allahumma ja'al salawatika wa barakatika la sayyidina imam muttaqin wa khatimin nabi sayyidina muhammad abdika wa rasulika Imami khurwakiri wa rasul rahmat Allahumma basma qawma mahmudan illazi yakbitu bil awaluna wal akhirun Allahumma atihma qadal muqarubi inda kal yawmal qiyamah Ya Allah ya rahmatin ya wal akhirun ya rahimahumma asaluka rahmatin wa mayatikila ya jalan mahrajan wa ya rasul minai sholatasi wa mayatawak Allah wa asbu inna Allah wa likur amri Kau jalan lalu isyam qadra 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 Ya Allah ya misabiyah besabibiyah qadiyah Allah wa biyah samil asuhiyah majibadah biyah qadiyah lajat Allahumma ya Rahman ya Rahim Allahumma tamang sudi wa rahmatu ya tani Muhammad wa ta'ala Allahumma tamang sudi wa rahmatu ya tani Muhammad wa ta'ala Allahumma tamang sudi wa rahmatu ya tani Muhammad wa ta'ala Allahumma tamang sudi wa rahmatu ya tani Muhammad wa ta'ala Allahumma tamang sudi wa rahmatu ya tani Muhammad wa ta'ala Allahumma tamang sudi wa rahmatu ya tani Muhammad wa ta'ala Allahumma tamang sudi wa rahmatu ya tani Muhammad wa ta'ala Allahumma tamang sudi wa rahmatu ya tani Muhammad wa ta'ala Allahumma tamang sudi wa rahmatu ya tani Muhammad wa ta'ala Allahumma tamang sudi wa rahmatu ya tani Muhammad wa ta'ala Allahumma tamang sudi wa rahmatu ya tani Muhammad
Wangti hajatina, wangti hajatina, wangti hajatina, wangti hajatina, warjudna. Rikin masyarakat madam. Allahumma tawil umurana kama tawaltaka Nabi Allahid dirabi Abbas Bagyan bin Malkan wa ginaga ma'adana ita Nabi Sulaiman bin Dawud alaihi wasallam marjuk dahadza bada wahram wa zilal qabli Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ini salam kama malikani wa bijadi sultan ika Allahumma Rabbana Allahumma ahbis man jalamana wa gliman galabana min ajinni wa ansi wa syarina katabullahu la glibana anna wa rasulina Allah kawil ajinju Rabbana atina bid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa kenang jabana walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah urang tos ngalanjutkeun hadiah zikir. Mudah-mudahan segala doa-doa urang ditampi ku Gusti Allah amin ya rabbal alamin. Segala pamaksudan urang jeung hasadana hadiah zikir ka ahli-ahli kubur urang mudah-mudahan ku Gusti Allah ditampi sadayana amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah dibuka atos hadiah zikir atos insyaallah paniatan urang perjalanan urang dina tempat anu mulia ieu Allah subhanahu wa taala ngabukakeun jalan kebaikan ngabulkeun naon anu jadi paniatan hade urang pi keluarga urang sareng sajabana amin ya Allah
ya rabbal alamin. Kangge acara salajengna nyaeta acara pokok pengaosan. Insyaallah pada kesempatan Rebo ayeuna aya anu ngisi ngagentosan sementawis abah nyaeta Ustaz Ahmad Ramdhani MA itu di Daurat Tauhid Bandung, orang nama orang Kampung Jawa. Insyaallah anjeunna bade ngisi anu pertama di pangaosan dinten ayeuna. Kukituna urang siapkeun diri sareng hate urang pikeun tiasa mencermati memahami sareng tiasa ngamalkeun anu naon bade disampaikeun ku guru urang sadayana. Kukituna keberkahan insyaallah waktu sinar tepat ka Ustaz Ahmad Ramdhani MA waktu sinar tepat di Sumanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi waqad 'alaina wahdatal ummah. Nusalli wa nusallimu ala sayyidina wa maulana Muhammadin khatamil anbiya'i wa imamil mursalin wa ahlil muqarrabin wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Faqad jalla sya'nuhu wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والجبال
Sadaqallahul Azim. Ibu-ibu darah lama, ibu mulai garilis pisan, masya Allah, Gusti separtos selebritis, rarainya separtos bulan purnama, kulitna meni bodas jika kuntilanak, di pinggir separtos bidadari, di kencak komo, di tukang separtos lidiakan kandang. Bapak-bapak anu saroleh sareng para santri anu ayeuna fokus ngapal Quran. Ieu sim kuring teh tina ieu waktos ngahapunten kalayan zahir batin nepi ka hate manah mah Gusti abdi teh hoyong khidmat kanu jantan mama. Silsilah nama kieu ibu sakedik abdi cariosnya. Abdi gaduh rupun rama namina Kyai Haji Muhammad Ra'i. Ngadamel pesantren di Kampung Jawa namina Yayasan Pendidikan Islam Al-Aulia. Tahun 76 pun rama teh mewakafkan tanah kangge pesantren Al-Aulia. Gaduh minantu namina Kyai Haji Abdurrahim Sanusi. Kantos jantan Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Bogor. Eta minantu pun rama berarti abdi kaanjeuna kakak ipar. Alhamdulillah kusababiahna kapungkur pun rama teh khidmat ka Mama Bakri. Sejarah kapungkurna teh pun rama paling caket sareng Mama Bakri teh. Almarhum Allahu yarhamhu bahkan mas sering ka bumi pun rama. Punten ari cacarios mah pun rama teh jaman kapungkurna teh cenah saur mama mah mama Abah Raud pangbenghar-bengharna di bawah Kabupaten Bogor pun rama teh sehingga kusabab bengharna harita sok ngabantosan seluruh pesantren boh eta mah semena boh batakona atau naon teh tehelna sajabina weh cenah cek mama bat cek mama Abah Raud ke abdi atau abdi pingah dicaroskeun kitu teh nyambungkeun silaturahmi ke abah ayeuna selaku abdi putrana hoyong khidmat deui sapartos pun rama kapungkur khidmat ka mama bak nya ngahubungkeun ayeuna teh kusabab yah kitu mama Abah Raud nyuhunkeun ka abdi supados ayu urang sasalengan berjuang khidmat di pondok pesantren Mama Bakri. Abdi teh kantos ieu. Tilu minggon kapangker mah ngalatih barudak santri bahasa Arab di dieu nya. Atuh kajian fikih ibadahna sareng kamari tilu dinten ku abdi dicanak ka gunung sadayana ieu barudak santri. Di lembah namina teh Mega Bendung di Cisarua Bogor. Namanya teh Frostland apa gitu ya yang susah dijangkau ka kota tebih atus iwal hutan we balantara tanau sabab ku abdi teh hoyong ieu barudak santri ngapal Quran di atas air deras mengalir di atasnya batu-batu sambil jalan dari tihanap keneh lah jalan raya tepi ka kaditu ka luhur jalan kaki tabuh 10 malam nyampe tabuh 12 malam jalan kaki dilatih lah supados napak tilas perjuangan zaman kapungkur. Alhamdulillah tilu dinten belajar memanah. Ibu kantos belajar memanah teh ibu mah memanahan suami wae sih iya mah jelas panahnya aya busur panah aya panah tak anu di anu dipegang teh eta anakna. Jadi panah teh boga anak ternyata. Anak panah jadi begitu ditarik ke tukang lepas tembus ke hati nurani. Namina teh cinta eta teh. Jadi santri belajar memanah. Alhamdulillah sadayana belajar tadi gunung. Terus belajar berenang
kumasaran merenang nggak nyebur we sorangan kajen palit oge nyebur ya. Terus saatus belajar memanah berenang di sana ku abdi sarang abah kemana ke Azikra Sentul belajar berkuda. Mengendarai kuda itu henteu mudah ibu bapak, repot kecuali kalau menunggangi suami gampang eta mah nya. Ari nunggang kuda mah hese, mereka hese pisan. Eta ge santri ngajar rit maratan langit ngocak maratan mega. Karage naik ngacerit. Jadi seperti gitu. Karage nunggang sakedik gitu. Atau si kuda teh jadi centil. Akhirnya diheureuyeun ku kuda teh. Untung tengah gulipak. Ya. Belajar sadaya santri itu ya, nuratnu puluhan ratus santri, 220 santri itu belajar berkuda tah. Alhamdulillah. Kunaon itu supados otak kanan otak kirina jadi cerdas. Karena Kanjeng Nabi ngalatih para sahabat ngapal Quran, awalnya belajar berkuda, memanah dan berenang. Sehingga hafalan para sahabat teh hese pohona. Jadi saking belajar memanah kuda sareng memanah berkuda dan berenang sae, sahabat Nabi hafalannya kuat. Duke ka pupusna ge teu poho gitu. Ibu-ibu, bapak-bapak, sapertos contoh sahabat Nabi namina teh Huwa Abdurrahman ibnu Abdul Hazal, wahidus sabiqinal awwalina ilal Islam. Faqad syahida badran wa huwa minal fuqaha wa minal muqarriin. Faqad hafidha sab'ina suratan min fami rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabi anhu man ahabba an yaqra'a al-qur'ana jiddan kama anzal falyaqra'hu ala qira'ati ummi Abdul Hazal. Saur Kanjeng Nabi aya hiji sahabat ngaranna teh Abdurrahman ibni Abdul Hazal Ibni Mas'ud. Upami ayeuna seseueurna jami tarangna teh Ibni Mas'ud. Salah sawiyos sahabat Nabi as-sabiqinal awwalina ila Islam anu pangheula-heulana asup ka Islam. Faqad syahida Badrun anjeunna teh pupus nalika perang Badar. Wa huwa minal fuqaha anjeunna teh ahli fikih. Wa minal muqarriin anjeunna ge ahli ilmu qiraat. Faqad hafidha sab'ina suratan, bahkan anjeunna teh hafal 70 surat langsung dari lisan Nabi, dari Jibril nyanak 70 surat secara berangsur-angsur lalu diajarkan ka Kanjeng Rasul ku Jibril. Pada saat nalika Nabi nyampi eta surat-surat anu 70 teh diajarkan ka Ibni Mas'ud langsung ku kecap lisan Kanjeng Nabi 70 surat sisana anu 43 surat ya 44 surat anjeunna belajar di sahabat Nusanes. Tah saur Kanjeng Nabi tentang Ibni Mas'ud. Ini satu contoh tentang bagaimana sahabat Nabi di zaman Nabi olahraga sunnah berkuda, memanah, berenang teh wajib hukumna fardu ain, sapertos ibadah. Sanaos bari sunnah tapi harus jeung kudu eta teh. Jadi orang kalih ieu bapak ibu anu gaduh orang kalih di dieu mah di pasantren Mama Bakri mah diajarkeun eta olahraga sunnah teh. Berkahna 7 turunan. Tah Kanjeng Nabi nyarios. Faqad hafidha sab'ina suratan min fami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. 70 surat ku Kanjeng Nabi diajarkeun ka anjeunna. Saur Kanjeng Nabi Man ahabba ayyaqra'al qur'ana gitu. Sing saha jalmi anu mika cinta anu resep mika dedeh tina manahna ka Al-Qur'an anu sapertos turunna ka aing cek Kanjeng Nabi. Sapertos turunna ka aing cek Kanjeng Nabi, coba ikuti bacaana Ibni Abdul Hazal. Jadi kelebihan Ibni Mas'ud teh upami baca Qur'an teh makhrajna sempurna, fasahahna sempurna, lir sapartos kecap ucap Kanjeng Nabi. Saking fasihna Kanjeng Nabi mengucapkan huruf so. Ibni Mas'ud sempurna mengucapkan kata huruf so.
Coba ibu ucapkan so aina hiji dua tiru. Ucapkan. Ibu sona monyong kaha re. Upami Kanjeng Rasul mah sona sanes monyong. So. So. Kumaha supaya gampil? Upami ibu bade meser baso, nyarios ka tukang baso, Mang, meser baso. Eta teh latihan huruf so. Nah, Ibni Mas'ud ngikuti jejak Kanjeng Nabi kusababiah itu Nabi memberi gelar kepada anjeunna teh di antawisna penghuni surga pertama-tama anu bakal asup ka surga. Oh bisa gitu? Sabab Al-Qur'anna aya di manah anjeunna. Tah, kelebihan kedua Ibni Mas'ud, beliau bisa menunggangi kuda dengan kecepatan di atas rata-rata. Kalau kereta api dunia kecepatannya hanya 150 km per jam. Bisa ketika terjadi perlombaan pertama membuat kereta api teh negara Amerika sarang negara Perancis tahun 1940-an lah kurang lebihnya 60-an kahareup mah takarak baralagus eta kereta ieu mah di 19 kahanap. Waktu itu Amerika membuat kereta api namanya Amtrak. Amtrak itu kecepatannya hanya 100 km per jam. Prancis buat kereta yang sama namanya Shinkansen Bullet Train. Lalu diadakanlah perlombaan, cekurang mah musabako, antara kereta api Amerika jeung kereta api Prancis. Saha nu menang? Ternyata anu menang Prancis TGP Train Grand Vitesse. Nah, itu nama keretanya TGP Train Grand Vitesse. Kumaha coba ucapkeun? Train Grand imu congcong. Ya, saat itu dimenangkan oleh TGP Train Grand Vitesse. Kecepatannya di atas 100 km per jam. Tapi di tahun yang sama Jepang buat kereta api paling cepat disebut dengan kereta api Shinkansen Bullet Train. Kok begitu cepatnya kereta? Karena kereta itu terbuat dari magnet. Jadi landasan pacu rodanya dan landasannya masing-masing ada magnet. Pertanyaannya, saha negara mana pertama anu menemukan magnet? Amerika yang pertama kali menemukan magnet. Tapi negara mana yang pertama kali menjadikan magnet menjadi rel kereta api itu Jepang. Ya, abdi cerita heula ka dieu sakedapnya supados ibu nanti paham maksud abdi ka mana. Tah, pada saat itu Jepang membuat kereta api tercepat dunia tahun 1960-an. Ternyata Amerika kalah, Prancis kalah, Jepang juara satu. Kok bisa? Karena selama beroperasi kereta Shinkansen itu relnya melayang di rodanya melayang di atas rel 10 cm. Saking cepatnya seperti peluru bullet train artinya peluru cepat itu dia melayang di atas rel 10 cm sehingga seperti terbang kereta itu. Dan ayeuna eta kereta api Shinkansen teh tos aya di Mekah Madinah. Upami Bapak Ibu umroh haji eta kedah naik kereta eta Shinkansen. Coba ibu sahanut separantos naik kereta eta begitu cepat seperti angin ya begitu cepat. Nah pertanyaannya apakah Indonesia bisa buat kereta api itu? Dulu ada zaman Orde Baru Pak Sudomo belajar ke Jepang namanya belajar teknologi membuat kereta api tercepat. Ternyata pada saat itu Indonesia bisa buat rel, bisa buat kereta. Dan sama melayangnya seperti kereta Jepang. Kereta api Indonesia di atas rel melayang, tapi tebalik deui ka relna. Cilaka eta mah ibu. Ngadu deui nya. Bahaya, rusak ujungna mah. Kunaon teu sukses? Karena tidak dibekali dengan tiga potensi dasar manusia. Satu, akliyahna. Dua, jasadiyahna.
tilu kolbiahna. Cek bahasa orang mah hiji hatena, dua bahasa tubuhna, tilu pikirana. Tah di dia di pesantren Mama Bakri tilu bekal teh diajarkan di dia pikirana atau kudu jernih, kudu cerdasnya, kudu sae emutana teh fisikna atau kudu bersih, kudu rapi, kudu tertib, atau hatena kudu soleh, kudu bersih tina segala penyakit raga dengki, sombong, ujub, hasud, takabur, jeung sagabina. Nah, upami ieu aya, keluarga bakal selamat, rumah tangga ge bakal bahagia lahir batin. Jadi di samping anak santri belajar berkuda, memanah dan berenang, juga diajarkan ilmu hati, ilmu pikiran dan ilmu fisik. Apa fisiknya? Berkuda. Apa hatinya? Bagaimana menghafal Quran. Apa pikirannya? Memanah sampai ke target. Coba ibu suatu hari kalau mau belajar memanah di dia, pasti ibu bakal nembus ke hati suami. Insya Allah suami jadi soleh. Ya. Nah maksudnya, ya upami ibu bapak ayeuna hoyong belajar tauhid ka Allah, anu janten pertanyaan urang saparantos Kanjeng Nabi harita hijrah dari Mekah ke Madinah, anu diutamakeun saur Kanjeng Nabi, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sing saha jalmi anu hoyong uninga terang caket ka Gusti Allah, sempurna perkenalanana sareng Gusti Allah, kudu terang ka hate sorangan dirina sendiri. Tahu teu kekurangan urang ieu? Ibu-ibu, lamun disebatkeun kekurangan urang ayeuna naon wae? Anu paling uninga mah suami, laras? Kapungkur waktu ibu zaman panganten sareng suami hari-hari selalu romantis. Makan ingat kamu. Tidur ingat kamu. Masuk kamar mandi ingat, makan ingat. Sekarang apa yang diingat? Korok norongna nya. Atu hitutna bau, atu ambekna goreng patut, jeung sajabina. Tah eta teh ujian hate. Jadi upami ayeuna hayang selamat dunia akhiratna, syaratna aya tilu. Benahi hatena tina segala penyakit, benahi fisikna tina segala kokotor, benahi emutana tina segala pikiran anu sae. Nah, ayeuna urang zikir saketik supados hate urang teh aya kakuatan ruhiyahna diberi ku Allah hidayah dan cahaya. Naon tah salawatanana? Urang nyebatkeun nami-nami Allah we nya. Ibu, bapak ngiringan ye. Ieu kakarek asup tah kana babna tauhid. Tadi mah bumbu-bumbu heula. Ayeuna urang asupkeun hate urang supados Allah nurunkeun eta cahaya kana manah urang. Urang sebat diantawisna sifat-sifat Allah. Ayo ibu sadayana, bapak. Wujun kidam bako mukhalafatulil hawadisi wahdan yat kiamuhu kiamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu khayal sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman. Sekali deh. Wujud kidam baqa mukhalafatu lil hawadisi iyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu khayan sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an
khairan mutakaliman. Nah, nami Allah, sifat-sifat Allah benten upami namani Allah, nami-nami Allah asmaul husna 88. Upami sifat Allah wujud. Nah, aina orang carita soal wujud dia. Wujud teh ada. Sebelum adanya yang diadakan saat ini, satu acana anu ayana ku urang ningali fisikna aya, barangna aya, jenisna aya, sesuatu anu urang ayana karasa aya, eta teh sadayana teh fana, teu aya asal usulna. Sapartos ibu ayana teu ujug-ujug. Sapartos ayana urang kali urang teu ujug-ujug. Rumah anu ku urang dibangun teu ujug-ujug aya, sadayana teh teu aya eta. Terulah Allah nerangkan tina hiji surat, surah An-Naml ayat 67, 68, 69 dan juga ayat 96, 97, 98 An-Naml. Man amila salihan An-Naml ayat 96, 97, 98 teh eta hiji surat tilu ayat anu ngadawuhkeun perkawis soal wujudna Allah. Ma indakum, apa-apa anu aya digigireun anjeun kabeh. Naon wae perkara anu ayeuna ku anjeun digegeuweung ku leungeun. Naon wae perkara anu aya anu ngajadikeun bangga ka diri sorangan, boh eta mah suamina, boh eta mah bala putrana, cucuna, minantuna, boh eta mah artos dina tabungan bankna atanapi artos anu disimpan di handapeun kasurna, boh eta mah balanja kepriyogian sadayana, apa aja naon wae banda anu kurang dikagungan ayeuna digegeuweung ku leungeun, sadayana bakal binasa. Ibu sahanu bogoh pisan ayeuna ka caroge. Atau ibu teh ayeuna mah geus hasil meureun. Ya. Akang, mama teh bogoh pisan ka akang. Kapungkur mama teh upami akang teu aya sajam sapertos 1000 tahun di dunia. Ningku naon aya mah maneh tapi kasebeuleun. Cek ibu nya. Tah ibu, ulah terlalu cinta, ulah terlalu sayang kanu jadi pasangan. Bakal nyeri hate. Ayeuna buktosna ibu pasti nyeri hate. Benar? Itu sabalikna ka bapak-bapak, ulah terlalu cintrong ka hiji pamajikan. Lamun cinta pisan pasti ngagantung eta. Pasti ku istri urang, ku pasangan urang bakal dikecewakeun. Tah, saur Allah, apa-apa yang ada di sisi kalian,
naon wae sesuatu anu ngajadikeun bangga ka diri sorangan bakal binasa, hilang, rusak. Wa ma indallahi baq, jeung naon wae nu aya di sisi Allah eta teh kekal abadi. Naha urang ayeuna ngagantung ka makhluk? Naha ayeuna urang malah nyimpen hiji bangga kana hate? Coba naon buktosna, ibu gaduh gelang dina leungeun katuhu, gelang dina leungeun kenca, ibu ngangemuk kena sholat zuhur berjamaah sareng majlis taklim nusanes, ibu teh parentos ngagaleuh hiji gelang misalkan sakilo, apa mitu sakilo atau 100 gram sarua wae, 10 gram diange ku ibu, anu 50 gramna diange ka mamana digeuweung tina panangan. Ibu sholat, Allahu Akbar. Supados anu kanan jeung nu katuh, anu kenca jeung nu katuh teh ibu-ibu nusanes ningalikeun, oh eta emas meuni, masya Allah. Ibu, Allahu Akbar. Ya. Terus upami salam, ibu ngango bedak anu mahal, lipstik anu awis warnana anu tebel, ibu teh gelis pisan ngango mukena teh nya. Begitu ibu awis salam ka ratu, assalamualaikum. Supados anu katuhuna ningalikeun, ih meuni gelis pisan, lipstikna meuni alus. Tah. Ibu bergantung karena kosmetik, bergantung karena lipstik, bergantung karena penilaian jalmi, kasiksa hate. Geus aya nama is gone, lupakan aja. Aya nama tos waktosna ibu 100% emutna ka Allah. Emutna karena hiji mangsa bakal dicabut urang nyawa. Moal nyanakna naon iwal ibadah jeung amal soleh. Di kuburan ibu teu digaingkeun ku suami, bapa teu digaingkeun ku anak, ibu digaingkeun ku amal soleh. Hei, kurang mana? Cek sahaja, malaikat mangrupuka. Hari ibu keur waktu hirup di dunia teh, pagawena sok bikin nasi goreng, bikin sambal sambil nyanyi, sambil ngagoreng. Kemarin engkau masih ada di sini. Sambil bikin nasi goreng, ya. Yeah. Bersamaku menikmati rasa ini. Berharap semua terus aja sambil nyanyi. Ketika masuk kubur, mangga buka. Kemarin engkau masih ada di. Begitu tuh, bisa kacau ibu. Untung malaikat tak bager, langsung dijawab pengorbanan misalkan. Ibu, bapak, kudu biasakan orang di dunia mah seueur zikir, seueur baca Quran, seueur amal soleh. Saur Kanjeng Nabi, orang itu endingnya tergantung kebiasaan anak. Eta hijalma bakal maut sesuai dengan kebiasaan anak. Lamun manehna hidup di dunia kebiasaan anak teh joget atau mau pakai keur joget. Aina si eta jalmi keur waktu dirinya biasa senam. Satu, dua, satu, dua, satu, dua. Pasti mau pakai keur satu, dua. Langsung mati itu. Coba gimana? Iya beuteung gendut kieu ya. Ibu-ibu. Saur Kangjeng Nabi, sinsa jalma paeh eta jalma ti akhir rukna bakal dimautkeun ku sabab kelakuan biasanan keur naon kelakuanana eta. Tapi ibu lamun ayeuna bapa hari-harina seueur zikir, seueur ngaos Quran, seueur salat, eta pasti dicabut nyawa keur kitu eta. Ibu hayang maot kumaha ayeuna? Keur zikir. Ari zikirna ibu kumaha? Istighfar. Istighfar, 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 istighfar. Bukan begitu kan? Astagfirullahalazim. Nah, ma indakum yang fadu wa ma indallahi ba.
Apa-apa yang ada di sisi kalian bakal binasa, apa-apa yang ada di sisi Allah kekal abadi. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa. Barang siapa beramal yang baik, amal soleh, baik laki-laki maupun perempuan, wa huwa mukmin, sedang eta jelema teh imanna bener, percaya ke Allah, wujudna Allah ada, yakin bahwa Allah itu tidak pernah gaib, walaupun memang sifatna Allah teh gaib. Kalau Kanjeng Nabi, ka'annaka tarahu fa illam yakun tarahu fa innahu yaraka. Ari iman teh seakan-akan seolah-olah ibu melihat wujudnya Allah. Walaupun ibu tidak melihat wujudnya Allah, tapi Allah melihat wujudnya ibu. Eta yang dimaksud wujudnya Allah teh, kudu yakin di hati orang bakal tepang jeung Allah, jeung seluruh amal orang teh bakal dihisab ku Allah, ku sabab iman orang kiat, sehingga orang teh sieun ngalakukan maksiat, sieun goreng amalna, ku sabab Allah teh terang aya di mana orang, keur naon orang, pagawean orang, kabeh Allah teh uningan. Saeta maksud wujud, percaya Allah aya, orang berbuat dosa Allah aya, orang berbuat maksiat Allah aya, orang keur sorangan Allah aya, teu aya sifat anu ngajantenkeun Allah teh teu aya. Walaupun gaib teu ayana, tapi Allah aya. Eta na maksud wujud. Nah, fa'ilam takun ya, apa? Tadi fa'ilam yakun tarau fa'inahu yaraka. Nah, dilanjutkan dari wa huwa mu'min tadi. Falanuhyannahu hayatan thayyibah. Saur Allah sing sajami tadi anu bener imanna, anu bener amalna, ku aing bakal dibere eta kahiji jalma kahirupan anu bejja dunia akhirat. Walanuhyannahu hayatan thayyibah. Walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Oge ku aing cik Allah bakal dibalas eta hiji jalma ku balasan anu berlipat-lipat, boh di duniana, boh di akhiratna, ku sabab karena kelakuan anjeuna nu aralus. Endingna urang ayeuna, cerita urang kudu alus, akhir hirup urang teh kudu sae husnul khatimah. Pegang weh wujudna Allah ta. Wujud kidam bako, wujudnya dipegang dulu, pegang. Orang mau berani berbuat maksiat karena orang yakin Allah itu wujud. Kata pesan cinta Allah ke orang. Ya, terakhir. Hubungkan jeng hadis Kanjeng Nabi. Suatu saat Nabi jeng para sahabat Muhajirin Ansor nalika waktos dicana ku Kanjeng Nabi ka kuburan Baqi. Kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi Baqi'il Gharqad. Harita Nabi jeung para sahabat sengaja ku Kanjeng Nabi dicana ka tempat kuburan namina teh Baqi. Nah, saparantos aya dina eta Baqi, Kanjeng Nabi naros ka para sahabat. Ma minkum min ahadin illa waqad kutiba alaihi dakhala jannah waqad kutiba alaihi dakhala nar. Saur Kanjeng Nabi, yehrehna di antawisna, di antawis ayeuna jalma-jalma nu aya di alam dunia, di antawisna urang yeuh ayeuna yeuh, bakal ditangtoskeun tempatna ku Allah. Entos aya catatanna setiap jami teh ibu bakal di mana, maotna sapertos apa, engke teh asup ka mana, geus ditentukeun eta ku Allah takdirna. Illa waqad kutiba, entos dituliskeun alaihi ahlul jannah wa alaihi ahlul nar. Ayeuna cek Allah ka Kanjeng Nabi bahwa di antawis umat Kanjeng Nabi teh entos ditangtoskeun eta ahli surga jeung ahli neraka. Para sahabat naros, afala nattaqil ya Rasulullah, apakah dengan
demikian kami berpangku tangan, karena sudah tahu kan tempatnya masing-masing. Seakan-akan kita itu berpangku tangan karena sudah zona nyaman dengan ibadah nu'aya, merasa aman. Kalau Kanjeng Nabi nggak dawuhkeun fakulun muyassarun lima khuliqalahu, bahwa setiap jalmi entos diparangkeun jalana ti awal di tengah ti akhirna, entos dijejehkeun ku Allah eta jalanna ka urang. Ayeuna urang jalan ka majlis taklim ti bumi urang sadaya ka dieu, sapertos kitu Allah ngageuingkeun ngagiringkeun jalan-jalan eta supaya urang selamat. Tos ditangtoskeun eta jalan urang teh. Tah ayeuna lamun urang endingna di awalna sae, di tengahna sae, di ujungna teu sae, asup ka neraka cek Allah. Lamun ayeuna ti awalna goreng patut, di tengahna goreng patut, di ujungna sae, atuh asup ka surga eta jelema. Ibu milih nu mana, bapa milih nu mana? Hayang ti awal buruk, hayang di tengah buruk, hayang di ujung sae, atuh napi di awal, di tengah sae, di ujung sae. Urang mah minta ka Allah ti awal kumaha wae ge cerita urang, mangga serahkeun bungkus ka Allah. Serahkeun ka Allah. Di tengah bungkus cerita urang, asupkeun kana katong keresek piceun. Atu ujungna urang tos aya gaduh tabungan amal soleh, di ujungna urang ahli ibadah, di ujungna urang ahli taat, di ujungna urang ahli ilmu, insyaallah dakhalal jannah. Akhirnya Kanjeng Nabi macakeun hiji surat. Surat 5 sampai surat 11. Ya, surah Al-Lail. Fa amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna. Sing sajalmi anu biasa keur hirupna mere pagawean anu sae ngadantengkeun kasayan kusabab takwa jeung sieun ka Allah, wasaddaqo bil husna jeung ngabenerkeun kana perkara akhirat. Al husna teh tina hiji riwayat saur sahabat Kanjeng Nabi penafsiranna teh eta teh nama di surga. Fa amman a'ta wattaqa wasaddaqo bil husna. Kata Al-Husna adalah nama surga. Ya. Nah, upami ayeuna urang tos biasa ngalakonan pagawean nu sae, sieun kana dosa, ahli taat, ngabenerkeun kana perkara kasayan, bakal asup ka surga eta jelema. Sebaliknya, wa amman bakhila wastagna wa kadzdzaba bil husna fasanu yasiruhu lil yusra. Sing saha jalmi anu ngadustakeun kana hiji pademelan anu sae, ngumpul-ngumpul harta, memperkaya diri, nyimpen rekening, nyimpen artos di bank, nyimpen artos di handapun bantal, di handapun kasur, di handapun segala macam di lemari, dikumpul-kumpul, tapi saeutik pagawean alusna, maka eta jelema bakal dipersulit ku Allah jalan-jalan menuju surga. Akhirnya dakhalan nar. Manehna akan asup, bakal asup ka neraka. Tah eta kusabab urang paham kata wujudna Allah, urang teh kudu yakin bakal manggih kana hiji mangsa urang bakal tepang jeung amal urang, tempat urang tos ditangtoskeun ku Allah kusabab amal urang. Allah oge terangin apa yang kita lakukan, naon anu kurang dipilampah ayeuna, Allah wujud aya nyaksikeun kana sakabeh pagawean urang ieu. Barakallahu li wa lakum. Hatur nuhun kana sadaya perhatosanana. Bilih aya kecap basa anu goreng, sim kuring jalmi anu seueur tina kasalahan, mugia sing dihapunten lahir batin. Ingin hati memeluk gunung, apalah daya gunungnya meletus. Ingin hati penyampaian ini bersambung, apalah daya waktuna tos terputus. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah parantos sami-sami ulang kupingkeun pangaosan sesi pertama. Jadi intina urang teh ulah sok ngarebut. Nah, ngarebut. Loh salah kibatot. Anak ibu tadi ini dia nak ngupingkan. Ibu-ibu cinta tu kepada kasuami nak cari simwai, ya. Berarti dia mesti jijik aja kalau mencinta kasuami. Coba kalau saya hadir salaki nama penambak dia. Jadi intinya bahwa ketentuan anakku Allah dipasihkan ke orang atau ranah Allah eta tonggi aku ku urang. Nah, artinya panai urang ma wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Iwa ibadah rizki naku Allah tos di atur langkah kia kitu ku Allah hakikat naku Allah tos diatur nyen urang mah kudu nyimpen kana hate teh bahwa urang teh saumaha carana hayang katilai ku Allah nya eta tetep ibadah ulah nepi ka urang jadi jalmi rugi ku Allah urang dititah ibadah turunan urang Nabi Adam awal lati surga kudu balik deui ka surga ulah nepi ka salah sautik harta di aku nang urang, rezeki di aku nang urang, sagala endah anu sifatna kakayaan eta nang urang, eta anu bakal ngajadikeun urang naon sasar. Nah, nyasar kudu ngabalik di ka surga eta mah kana raka mangkana tetep urang teh illa liya budun didinya na ulah nepi karugi sagala bentuk amal soleh tetep kudu aya Allahan kieu teh ku Allah dititah Allah menang Allah bakal balik deui ka Allah. Karena insyaallah mudah-mudahan dengan apa yang nanti ku urang nanti urang kupingkeun regepkeun pangaosan tadi urang tiasa ngamampatkeun insya Allah. Kami salajengna pangaosan anu kadua Abah Haji Badrun pada menyampaikan begitulah sami-sami orang kupingkan rekapkan sangkan pengen ilmu anu manfaat waktu simana tepat ke Abah Haji Badrun di Sunanggakin. Buang malah ika tahu Senin
Rabiul tanggal kado April bulan Masehna hari bilangan 570 Gusti urang urang hepe dak Gusti urang Kangjang anabe Ramana Ibu Nasete Amina dibabar kena di Mekah wangi Senin tahun gajah Rabiul awal hari bilangan tahun 500 tajapalah sarang sahiji punjulna enggak usah gitu dah enggak pada timu tehnya miran guru wai hah nawaitulillahi ta'ala assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahi hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa ajimi sultanika wa rasulil mustaba wa khatimir rasulika wa ala alihi wa ashabihi masabihul duja alladzina yastami'una al-qaula fayattabi'una asana Papahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukma wa ilma wa syahorna ma Daud al-jibala wa yusabbihna wa ta'ira wa kunna fa'ili ya qayyum ya robba Musa wa Harun wa Ibrahim wa ya robba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ya robbi israli sadri wa ya syirli amri wahlul uqdatam min lisani yabkahu kauli amma ba'du kakersana sohibul bet sohibul hajat mama awad asyah mak ayah ngomong bener seri deh ah yang seri kan seri ah seri ah ayah ngira juga yang seri mama awad sekeluarga oge anu ku pribados dimulyakeun santriawan santriawati anu ku pribados dihormati ibu-ibu bapak-bapak para kiai ieu eta anu ngaos keunekeun tetela halo urang ieu nya urang bae halo halo jasa bener ya nya
Walau ya. Halo santriawan santriawati, para ulama, para kiai, hadirin kaum muslimin wal muslimat, juga halo empes deui, halo juga yang saya cintai. Alhamdulillah dengan rahmat taufik hidayat juga dari inayahna Allah subhanahu wa ta'ala, kita bersama-sama kumpul melaksanakan perintah Allah dan Rasulnya, yaitu tolab dakai tolab ilmu pangluhur-luhurna kewajiban ti Allah subhanahu wa ta'ala. Dibandingkan jeng munggah haji, dibandingkan jeng sholat, ai tolab ilmu anu layana pangluhur-luhurna kewajiban. Ari ngajina wajib, ai bisana teu naon, henteu oge. Bisana mah henteu wajib oge ngajina. Kitu. Bari babahari. Oge lamun urang ayeuna boga anak, mah santren atawa boga tatangga mah santren, boga tanpa ngaji. Lamun urang sedekah kaya ta jelema anu rek berangkat ngaji, Allah ngabalesna hiji dibalas. Hiji dibalas. Hah? Siam poho deui poho deui. Wae. Hiji dibalas. Lain. 10, 70, 707. Ayo. Hiji dibalas 7.000 kajelema ari tolab tolab ilmu eta mah anu 10 waun teu naon teu urang mana ngaran oge henteu nya manja abil hasanati palahu asyru amsal eta anu dibalas 10 jolek aya nu wauh lain budulur lain baraya menta ka urang dibere eta anu dibalas 70 ai uana budak mah atawa mamang budak mah ayeuna aya pangabutuh ka urang hiji dibales 7 salah dewa hiji dibales 700 hiji dibales 7 rah do aya abah teueuh neangan. Hah? Neangan, aya buru-buru bikeun. Ka jelema arek tolab el. Eta hiji dibales 7. Nu mantak. Kudu boga anak anu masan. Anu masantren rek incu rek anak. Di mana Mas? Di tempat ilmu. Di masjid di pondok pesantren mau bakti. Demi Allah. Pikeun akhlak mah. Sanajan pinter teboga akhlak moal suka surga dah. Sanajan bodoh kos orang bari jorek bari naon deui? Benguk teh. Ai akhlakna bagus mah bakal asup. Akhlak ieu di dia belajar akhlak. Belajar akhlak. Takut sebab kitu ieu urang supaya boga pembalasan hiji dibalas 7.000 kudu boga anak atawa incu anu masang tren boga baroga boganya masya Allah bala lintar mane bala lager mane aing mati umur 7 tahun geus papisah jeung kolot balik-balik asana aing geus gede wae teu nyarahoeun ka aing urang sadeng nyahon aing geus gede umur 7 tahun aing balik panggilan umur 18 terus umur 21 umur 21 luntang lantung aing di imah teboga usah teboga du luntang lantung aya di hareupeun imah di pipir ieu cau nangka si Acep datang ka urang sadeng jalan. Jadi rek dijual eta, arek bara duit. Mun cara ayeuna mah
20.000 kajen. No ibu, iya cawu kusa cek ibu. Aing cicing weh. Orang aing nu ngajual. Ngajual jual. Aing kolot mah teu wanian ka urang. Aing urang mah wani ka nu kolot. Da nu kolot anu ur. Anu urang lain anu bener eta kitu. Bener. Anu kamari can anggeus ta. Anu kamari encan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man saha-saha jelema aroda anu hayang anu karep. Ayat dua min adzabil qabri anu hayang selamat tina siksa jelema bakal dikubur moal. Teraja teraya teu ulama teu walaka teu jore teu geulis paeh mah bakal dikubur aya siksa aya jua min azabil qabri bakal selamat eta jelema tina siksa da urang bakal dikubur da urang bakal mah palai ayyul jima arbaata kudu netepan atawa kudu istiqomah tina opat perkara anu kahiji ngaraksa sol panggeulana ngarak salat tina waktu salaki ngalawudu arek berjamaah urang geus maena leumpang kira-kira pertengahan masjid urang ngalawud eta ngaraksa. Jadi awal eta ngaraksa ngarak pal moho pajatus salat ngaraksa anu kadua praktek Allahu Akbar lalaki awewe lalaki ya hafal kene Allahu Akbar awewe lamun nangtungna ai awewe kudu rapet tak kudu rada jegang ulahnya ho jegang sia dina waktuana dina kawaktuan bae salat oge awewe kudu jeg rapat aing nyoba we teh nyawa aing poho padahal mah kudu rapat lalaki mah kudu sajeun dina waktu ruku atawa sujud aing awewe kudu diasupkeun dijepitkeun kana sus kajeun da sia bararoga kana sus jepitkeun kana susu ganjalkeun rek lahir arek ham mana anu lahir lin rek lahir arek coba sia mana nu hangkeut kene aduh arek lahir arek diasupkeun ka jero bener aing geus ngececekeun pikir mah sia sagarupa diomong pikir mah di ka jero lalaki mah dibuka eta ngaraksa karena praktek anu kadua maca kabacaan sing bener da arek da keur iba sana cenah maca kuliah cenah sunat iya tuh kudu bener ai bener nama kudu ngun ayeuna praktekna sun ai bener nama kudu praktek tau ge sunat ai baca ai bener nama kudu saka mampu urang kuliah ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala anta ulah ang da mangharepan lamun ngarepan naon ta an ih panaka bawa ta naka bawa bau ta antum abiduna ma a'budu lakum pokona kudu ngaraksa tina baca aing ge masantren Al-Qur'an. Guru aing tuh. Ulah kudu dibijakeun legeg aing heuh. Bijak, so aksi aing geus dina heuh. Aksi. Kitu. Bacaan nu mantak kudu benar. Ditanya deui ye. Nu kamari kene ieu mah encan anggeus.
sah-sah jelema anu maca Qur'an di jero salat. Sahuruf dibales ku Allah Subhanahu wa taala kalawan balesan kalusan. Sahuruf dibales. Bolon sia. Kuaing di teangkeun kuaing ka dinya geur ge. Hiji huruf dibales. Sabara? Hah? Ah, 100 ka alus. Di jero so. Bari boga wud. Munya salat teh boga wud. Hiji huruf maca Al-Qur'an di jero salat. Hiji huruf dibales ku Allah Subhanahu wa taala. Hiji huruf dibales. Hiji huruf dibales bara ka alusan. 100 ka alus. Hiji huruf di luar salat bari boga wudu. Hiji huruf di luar salat bari boga wudu. Ngabales Allah Subhanahu wa taala hiji huruf di luar salat ngaderes. Hiji huruf dibalas. 100 ribu. Menyasarua di luar salat jeung di jero salat bolong. Hiji huruf di luar salat bari boga wud baraha. Hah? 25. Saya kan nutungat keneh tah. Dipanjer ku aing yeuh. Hah? Ciri bagi gandel tak ceulina tah. Hiji huruf di luar salat bari boga wudu Allah ngabales ku kaalusan. Hiji huruf dibalas 25 kaalusan. Naon ieu ku para ulama dibejakeun supaya daekan. Supaya ngaraksa tina babaca. Sholli salata wajah kimalaka sumasum teruskan wahala ambiya wabiyao miyapna alamu di luar sholat tepuk ke wudu di luar sholat tepuk ke wudu tadi mah di jero sholat bari boga wudu di luar sholat bari boga wudu ayeuna mah di luar sholat bari teu boga hiji dibalas ku Allah Subhanahu wa taala hiji huruf dibalas reang 10 mah susubanana hiji huruf dibalas 10 eta jelema ngaraksa kana sholat Allah Subhanahu wa taala baris bakal hilang siksa kubur, bakal bebas tina suku kubur, jeung bakal caang di jero hayang caang jero kubur. Beudak masyaallah dasar. Poek medem moal aya bandinganna. Dicabak ka belah kulon. Tanah barak ka belah dieu teh awi lah, moal aya. Tapi kalawan kagungan jeung kagagahan Allah Subhanahu wa taala kawasa Allah Subhanahu wa taala engke urang lamun daek ngaraksa salat, ngaraksa bacaan, ngaraksa praktek bakal dicaangkeun di jero. Masyaallah. Kabeh teu joret teu pantes teu leutik teu gede bakal ikut bakal kadatangan moal mah datang-datangan. Mun karwa nakir, lamun urang daek ngaraksa kana ngaraksa kana babacaan ngaraksa kana waktu arek insya Allah aku datang lagi. Aduh pada memuriang aing tadi mah memuriang wa ibu hayu orang gerak lempang cek ibu muriang menimbuna bageur. Hemor aing padahal. Gitu. Anu kadua was sodaqatu anu kadua sodaqoh da. Sodaqoh lain kudu gede, lain kudu leutik.
kamampu urang kadaik urang sodako boga duit ceban nyao ceban ah barah ceban aing nyaho anyar kene kana ceban sabener nama itung-itung ngapalkeun aing kana ceban ieu ceban ta eta lamun urang dibere 2000 ceban 2000 tinggal bara duit deui ah anu 100.000 ceban kene wae ya teu naon. No penting urang rajin daek sodako hiji nganaon hiji urang ngaraksa so anu kadua daek sodak lamun hayang bebas tina siksa ku hayang caang di jaroku kudu daek sodak sanajan saeutik oge okay. No penting urang ridho ikhlas jeung anu kadua nu penting Allah nampi kana sodakoh urang nampi kana sholat urang insyaallah baris dicaangkeun di jero kub baris bebas dina siksa kub badak sorangan wae di jero kubur bari poek bari gelap nyaon teh gelap poek kasarua wae heuh anu wa qiraatul qur'an jeung osok daek ngadaras Al-Qur'an. Ah, isuk-isuk. Tos salat subuh ah, arek saain we, rek sa makro. Ulah mudag-mudag tamat. Nu ngalemoal. Ulah-ulah ngalep tamat yeuh mah, atawa tamat. Urang bacaan alhamdulillah tamat bae anu sok aksi. Nyaho sia sok aksi. Teu kudu boga duit wae sia sok aksi. Macing mah asal Al-Qur'an oge so aksi. Tamat, engke ge tamat. Mun sataun 2 taun mah sanajan saain saain. Asal daek ge mah ba naon ngaranana wirid Al-Qur'an ngaderes Al-Qur'an. Eta anu bakal salamat caang di jero kub. Anu katilu wa kasratut tasbih. Wakasratut tasbih ngalobakeun maca tas subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Eta tasbih ngaranana lain tasbih ieu bacaan eta wakasratut tasbih. Eta kudu netepan, kudu nyekel dolan, kudu istiqomah. Heje ngaraksa sholat, anu kadua ngaraksa kudu daek sodakoh, anu katiru maca Al-Qur'an, anu kaopat kudu loba maca tas. Etap amalan anu eta baris caang di jero, hayang caang di jero kubur. Masya Allah, harara yang aing geus sedih, geus kolot reka mana deui. Nah kitu teh mah teu kolot teu budak arek ka mana deui lain mah maot nu penting jor teuing dak maot ge asal dihampura dosa. Dosa ka saha? Dosa ka oh. Ayeuna urang daek make tiung oge bar tomah dikreul sia. Aing nyararaho. Nyaho aing kabehan. Tanggal hui batur beak usia dipake. Ngadikreulkeun lah ah. tilap ya, sore dikreul ayeuna we sia daek make mudah-mudahan emang oge harti daripada husnul khotimah baheulana badung bangor ayeuna ben tenar kitu anu husnul khotimahna bare tobang daek dik. Siap emung, siap omong kadinya mah. Daik dik. Dikreul, nyorang siap dikreul. Dikreul. Ayeuna alham. Make tiung ba. Ayeuna abah kamari nyaba. Ngora keneh jalan mana. Tuh, make tiung manehanana. Buru-buru. Ayo abah jalan buru-buru make tiung. Kukitu oge. Eta geus bener cek abah masa kitu oge. Alham. Katimbang baheul. Baheul lama eta dikreul dipake gay. Ayeuna mah anu bae gaya da make ti. Alhamdulillah. Mudah-mudahan maneh sing dihampura dosa ku Allah.
sing ngampura dosa, sing subur, sing makmur, sing cager, sing jalingan, sing terlaksana cita-cita, mudah-mudahan maneh sing diluhurkeun darajatna, sing dipanjangkeun umurna, sing dilaluasakeun rezekina, sing dilaksanakeun cita-citana, mudah-mudahan sakabeh cita-cita ku para ibu sadaya ku sadaya mudah-mudahan sing dilaksanakeun ku Allah Subhanahu wa taala, amin ya robbal. Ayeuna geus terlaksana, ayeuna bari teu masih teu boga tiung, aya mu kena tarotol teh ayeuna tah. Tarotol ieu naon teu? Mu kena na tarotol. Diseuseuh soek. Ayeuna mah alham. Boga mu teu kena laloba boga tiung, kuat lieur arek ngaji kamari aing make nu mana karah. Oh, bae teh ku beungar-beungarna. Alham. Alham. Masya Allah baheula mah borobor. Ayeuna urang ku Allah Subhanahu wa taala kudu syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Daek ngaji jeung barang pakena bisa sarin unggal ngaji. Tiung bisa ngaji. Husnul khotim. Husnul khotim. Baheula mah beuh. Ngadagoan bebene ti asar keneh. Ngadagoan bebene ti asar keneh. Sholat maghrib geus henteu. Naon geus sieun luntur bedak sia eta? Henteu. Sholat teu sholatna atau sholat maghrib. Isa da peuting teuing eta barikna bebene ya. Peuting teu. Peuting teuing. Lampu tempel beakeun manten. Panahna pun lampu tempelin cicingna. Teu pati ka tenjo, ah. Seperti katanya ditepas sang ucang. Aduh ngalaman tuh saya udah gitu. Ngalaman. Oh ngalaman. Aing gak ngalam. Ngalaman. Hayang ngendong aing tuh bisa. Hayang ngendong. Malu bejakin ah. Malu bejakin. Anukal, anu salajengna upa inna tuqdiul qabri wa tausiatu wa amalatial jamu istinabu yana. Kudu ngajauhan maneh lamun hayang naon? Lamun hayang salamet di jero kubur, cang di jero kubur, salamet di kudu. Geusan ikuduna ieu si Opik pan. Ngabejakeun urang teh hiji kudu ngajauhan ulah bohong. Ulah bohong. Ulah bohong. Mun ku aing ge beungeut ge beungeut kurang bohong ieu. Kasalakina. Kuguh duit aya kene bapa. Aya kene duit. Ceuk gua ceuk salakina seep. Jangan kumah, mana enak bogaun keneh? Bogaun keneh, dina kutang. Dina kutang ya. Mana ke? Bogaun keneh mah enak. Bebejang ngeseh. Ngeseh, bohong teh tak? Bohong. Lalaki nage bohong keneh, bah itu. Oh, keneh wah. Dina kitab ya nak. Ngeduna, nah kitab. Mun kiai dina kitab. Ibu. Tapi da ibu matara ngorehan. Ngorehan ceuk urang bu sarua eujeung lamun ayeuna nyokot duit salaki urut 500 jadi 400 eta dorakana sarua jeung 70 rampong. Sieun geus ya? Sieun ulah. Siapa ngamalingan wae dompet aing teh kaop ka kamar mandi geus melengeh deui melengeh deui ulah bu maaf bu lain ka ibu lain ka ibu saudara kana sarua jeung 70 mun mantak sia ulah ngabohong lamun ka cai atuh amankeun malah mah ye dompet abah ye asupkeun mesti aya naon gitu. Jadi ulah ngabohong teruskan
anu kadua ulah hian. Naon ari hianat? Hianat naon? Abah. Ulah wae ka ayeuna engke we peuting. Naon, Neng? Urang dicabak-cabakeun wae ku ibu. Eta ibunya. Naon teh? Awas ya si yeun ngomong kitu mah. Cabak-cabakeun wae aing leungeun aing. Aduh. Ai barang penting teu kene wae cidra. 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 Cidra janji. Hiji ulah ngabo. Anu kadua ulah cidra. Arek-arek weh. Pindang manehna. Ngara cidra janji mah eta? Cidra jang, cidra janji terus. Wana mimat wajeng anus kadua sok ngadu-ngadu pugu anak teu ngomong kitu. Bapak eta si anu cenah ngomongkeun bapak anu pan si eta nya teh aing horeng eta ngaranna ngadu nga anu kaopat ya urang terehkeun bae geureng deui si Opik datang si Opik datang geureng deui. Nasi ada ngekeun ya Abah Lila Ahmad cenah kitu. Wal bauru ko iman. Anu kaopatna eta anu ku dijauhan hiji ngaboh. Kadua hian anu katilu ngadunga. Anu kaopat wal bauru ko iman. Anu kaopat kiihna antung. Laki onam sia mah ngajalur kieu nang tung ai sia teh ngadalur war kawer wae. Ai laki mah ngajalur kerelek kerelek sakortok aduh. Ieu naon geus budahan teh heuh. Ai awewe. Acak-acakan heuh sia geus nyaho tah. Acak-acak. Kana ping-ping kana tuwureunna sagarupa. Ngan dina iya walbaulu ko iman anu kaopatna ulah kiih ulah kiih siana kos nu ara rosok kitu kiih nantu bangun rehek wain ditanyana walbaulu ko iman iya baca kita baik-baik ngara walbaulu ko iman ujeng anu kaopatna teu meunang rek awawe rek alaki tapi aya alaki mah meunang licik teu asal di tempatna ulah padua kana tangkal we kewer heuh awewe cangadap urut bogoh ge aing jadi teu bogoh lalah laki mah aya asal ulah di tempat anu negra di tempat mah meunang keh nangtung ngukur meunang tuh halo iya parem deh sia namu teu bener aing mah bener jadi wal maulu ko iman ul anu kaopatna ula kiinang nangtu sebab siun urang cicing di jero kubur dina urang nahan siksa ku da ulah sen disiksa ulah sen disiksa zaman Nabiullah Isa alaihi salam Isabnu Maryam. Cek Nabi Allah Isa alaihi salam umi ka Siti Maryam. Hayu urang pindah di dieu. Ai dunya mah tempat sakeudeung, ai akhirat mah tempat langgeng. Hayu urang ibadah ieu Bani Israil di dieu. Urang Bani Israil Nabi Isa. Urang Bani Israil. Urang pindah yuk, urang ka Gunung Libnan, ai Libnan teh Libanon. Ka Gunung Lib. Hayu cek.
hayu orang pindah. Geus teu narurut jeung ieu orang Bani Israel ka urang. Diajak ibadah nahara rese. Ai dunya mah tempat sakeudeung, ai akhirat mah tempat langgeng, tempat lami. Berangkat. Anu eta gunung oray bagong maung eueuh anu luaseun berangkat ka gunung eta. Tapi Nabi Isa alaihissalam jeung Siti Maria berangkat. Barang berangkat kumaha cenah urang emam eta we atos cenah. Atuh nginum cenah urang nungguan cai hujan. Urang lamun. Lamun urang artina kadaharan engke uing cenah turun ka lembak. Arek neangan kadaharan pikeun umi, heeh atuh berangkat. Nyeun ka kajangan, nyeun saung. Itu. Lila jeung lila. Ayo mainnya kebeneran berangkat nges rada nges aturan biasa Johor nges rada sore termasuk uihna teh nges lila jengila termasuk uihna oge nges liwat maghrib mangkana tes tos diniatan peting dipake ibad berang dipake puasa ku Nabi Long Isa alaihissalam jeung Siti Mar. Ai barang datang kadinya disangka nah ieu Siti Maryam keur sare. Oh. Ceuk ieu Nabi Allah Isa alaihissalam kan nikmatan pikeun umi. Dina sare moal dihudang tuh. Geus peuting geus sare keneh wae. Nepi ka subuh sare keneh wah dihudangkeun ku Nabi Isa alaihi umi anu puasa tos sahur anu tos ibadah kurang ibadah keur ari ibadah umi geura gugah umi oh opik geus datang tuh tapi kira ka dieu nya ka deui deuh urang angeuskeun nya dieu dongeng ieu dongeng riwayat Nabi Isa jeung Siti Maria ngabejakeun yen nyerina dicabut nyawa jeung pohara eta siksa kubur. Mudah-mudahan urang sadayana sing disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala jeung mudah-mudahan urang sadayana sing dipanjangkeun umur sing diluhurkeun darajat sing digampangkeun urusan sing dilaluasakeun rezeki sing dilaksanakeun sakabeh cita-cita anu bieu diaos mudah-mudahan urang sing tiasa nganggona jeung mudah-mudahan ieu urang sing dihampura dos geus beak dihampura dosana mudah-mudahan sing dicangkeun di jero kub amin ya robbal alamin campura dosa sing bager kasalah sing bager kasalah eta lobana di neraka manan lobana awewe teh emang oge geus layan kieu ku lobana lain loba teh ku awewe lain loba di neraka jadi ku lobana awewe lobana awewe jadi geus harita mah anu keur ieu jadi awewe lawan 50 lalaki hiji awewe 50 geus saya milihanana bala langor kabeh meureun. Itu. Jadi mudah-mudahan urang sing disalametkeun dunya jeung akhir suburkeun, makmurkeun, cageurkeun jalinger sakitu ti abahnya hampura. Bilih aya ucap-ucapan abah nu kurang raos, nu salah, hampura ku sadayana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo kada ngaji bi.
Alhamdulillah sami-sami parantos urang dugikeun dan ngukeun pangaosan ti apa Haji Badrun, mudah-mudahan anu disampaikan janten ilmu anu manfaat barokah pir urang sadayana kangge tiasa ngamanfaatkeun anu anu sampaikeun ku guru urang. Kangge salajengna nyaeta kajian pandihur kopilin anu bade disampaikan ku guru urang sadayana Kiai Haji Taufik Rahman. Kukituna tempat sedarang watos di Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Ya Quran urang bacakeun ku sadayana anu patali sareng Maulid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين coba apal mengerang wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin sok dua kali deui wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Aidai eta surat Al-Anbiya ayat 107 surat Al-Anbiya ayat 107 ieu sok diwiridkeun ku almarhumah geudeg ku almarhumah mayok wa ma arsalnaka wa ma yattaqillaha sok diwiridkeun tapi teu dimejakeun eusina dibaca we tama paedahna lamun hayang urang ulas asih ka jelema dipikuasih ku jelema eta wa ma arsalnaka bacana kitu cenah ulas asih lamun jeung jawa tama sian sileugeut teureup teh aju lamun hayang rizki babari baca wa mayatakilaha yaj'allahu mahroja wa yarzuku min haisu ai barang dibuka horeng teh
eta lamun dibahas ayeuna tapi ka magrib moal anggeus. Moal anggeus. Alhamdulillah dapat salam silaturahmi ka guru enggal Mama Ridwan. Abah Badrun alhamdulillah panjang umur. Ceneneng aya teh ceneneng? Aya hadir. Mana aya? Aya mamah aya, mboh aya. Neng Kana aya. Oh aya. Atun ida aya dot aya. Oh aya. Nuti paku aya mama eta istrina Abah Kisti aya. Oh aya. Di Gunung Putih aya Gunung Putih. Kamu lewuk gunung Cikadu. Oh ayah Gunung Sereh. Alhamdulillah. Si Banteng. Oh alhamdulillah panjang umur. Paku. Umur paku. Sadeng kidul sadul. Oh alhamdulillah. Silaturahmi kemarin megering digegeas sireum. Kursari sirim berup jadi baru tapi tenang-tenang nanti sirim awal bangor. Ibu-ibu sadayana dina kitab dala ilul khairat ngaran kangjeng nabi teh 200 hiji lamun asmaul husna 80 lamun hayang jenengan kangjeng nabi jumlahna 200 hiji sabaraha. Ah anu sok dipake ngaranan ku almarhum Mama Bakri eta tina ngaran dalail patihun ruhul kisti muntako basirun najirun. Jadi mama malah mun ngaran tara dipikiran heula jebret we tina dalail nu kota oreng teh ruhul kisti Abah Kisti eta tina dalail patihun aya urang kaum patihun najirun anak Mang Memed basirun anak Mang Uki. Jadi kitu horengarana. Ai barang ditaliti eta jenengan Kangjeng Nabi teh nya eta ayas 200 hiji. Anu. Makana sok maca dalail mah tiap-tiap pos Senin teh sok maca eta Allahumma sholli wa sallim ala manismu Ahmadun sallallahu alaihi wasallam. Labbaik Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadun Ahmadun sallallahu alaihi wasallam Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Ahidun sallallahu alaihi wasallam. Syahidun sallallahu alaihi wasallam masyhudun sallallahu alaihi wasallam. Ta ayeuna horeng teh eta rahmat teh jenengan Kangjeng Nabi keneh. Eta rahmat teh ar-rahmatu jenengan Kangjeng Nabi dina dalail mah. Ar-rahmatu sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi eta rahmat teh lamun dibahas moal tepi ka angeus. Para ulama ngabahas wa ma arsalna ka ila rahmatan lil alamin beda. Bahru Roji narcak jebahkeuna beda, Ibnu Katsir beda, Jalaluddin Sayuti beda, Tobari beda. Nerangkeun wa ma arsalnaka illa rahmatan. Pikeun Bu, ibu-ibu anu katalar. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaun wa rahmatun. Apa? Quran mah diturunkeunana fungsina dina ayat dina surat Al-Isra mah 2, hiji ubar, kadua rahmat. Tapi alamatna lil mukminin. Jadi ubar jeung rahmat teh eta mah ka jalma mukmin wungkul, ka mazalima moal jalma zalimah, jalma anu teu percaya kana Quran moal. Eta khusus bikin jalma mukmin eta mah. Dihususkeun pikeun jalma mukmin ubar jeung rahmat teh. Gitu. Maka aya ulama Kang Ridwan anu nerjemahkeun wa ma arsalna ka ila rahmatan lil alamin teh manehna mah nerjemahkeunna lil mukminin. Mun nerjemahkeun lil alamin nerjemahkeun sabenerna lil mukminin. Manehna boga dalil asyidda walal kufari ruhamau bainahum. Yeuh rada ngaji saeutik. Lamun teu kaharti wayahna aing ngaji mah aya dua, aya kaharti teu kaharti. Lamun teu kaharti eta kacirina ngaji. Kartos. Kartos teu. Naon? Naon artina rahmat maknana nyaah kadeudeuh. Naon cenah?
Jadi Kangjeng Nabi manya ah nate beda jeung urang. Lamun ningali fakir miskin yatim piatu geus pasti Kangjeng Nabi manya ah. Ka Yahudi anu maot teu didakwahan karuhnya eta Yahudi pae. Can kadatangan dakwah mana teuing di akhiratna disiksa di akhirat. Eta kanya ah Kangjeng Nabi tepi ka dinya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil kadeudeuh secara rasa. Kanjeng Nabi pernah di Ciduhan unggal poe ku Yahudi, Bu. Asal arek ka masjid Ciduhan. Itu dilawan. Sebab lamun urang mah di Ciduhan mah ngadat pan aing kiai, nya ku sia di Ciduhan kitu. Kanjeng Nabi mah kapileulaan ku rahmat ku nyaah. Ih eta jelema Ciduhan ka aing teh nyaheun daun aing teh Nabi jeung Rasul. Eta langsung ku Allah, Bu, digeringkeun tentang korak Yahudi. Yahudi mah tepi ka poe kiamat ge moal sepeun ka umat Islam aya dina Quran surat Al-Maidah. Nomor hiji pang ewa-ewa ka Kangjeng Nabi jeung jalma mukmin Yahudi. Tepi ka mana? Tepi ka poe kiamat. Ngan 75 tahun hirupna di alam dunia, kedeng rege hancur. Yahudi mah atos diterangkeun ku Quran oge. Tos, urang terangkeun nya. Eta si Yahudi gering, Bu. Dito om ku Kangjeng Nabi. Lamun kuring ku Yahudi ku tatangga di Ciduhan unggal poe, eta ku Kangjeng diusap. Orang teh mah mah boga ganjaran sabar. Kangjeng Nabi mah alipang sabar-sabar aja jelema. Bejaan ka mana eta mamang si eta nusuk nyudan. Gering-gering panas. Lamun kuring ngomongna kieu kawalat sia. Bener teu? Kawalat sia ka kiai ini duhan. Lain mere duit para naon ieu duan kawalat aja mah ge modar urang mah kitu eta rahmatan lil alamin keur nerangkeun rahmatan lil alamin eta makhluk Allah sakitu jahatna ditoong ku Kangjeng Nabi Bu mawa korba jeung mawa anggur nganteuran musuh Kangjeng Nabi anu unggal poe nyiduan kang eta Yahudi ngeper ibu keuheul urang mah keuheul eta toong cek urang ulah lah ditoong mah jelema kitu kunaon ih ku Kangjeng Nabi ditoong sahabat keheranan ini ku ditoong jelema kitu bari mawa anggur jeung kor tok-tok panto eta si Yahudi geus ngeumpeut aing pasti dicekek pasti aing dipaehan ayeuna da Yahudi mah kitu suujon wae jelema na Kangjeng Nabi seuri senyum mesem cenah ieu kalakah mawa anggur di mawa korma naon maksud daya wahai tatanggaku kaula kadieu niatna arek ngalonggok anjeun sebagai tatangga sebagai naon orang teh tatangga mah rek kapirek Islam kudu tombae ulah milihan agamana tatanggana Allahu Akbar eta Yahudi hudang Bu keur gering panas oge okay. Muhammad, 1, 2, 3, 4, 5 kabeh Yahudi ye. Sagama jeung kuring eueuh hiji-hiji acan anu ngolong aku kuring. Tapi anjeun sebagai musuh utama sadunya cek manehna. Kunaon urang gak kuring? Cek Kangjeng Rasul kaula diutus untuk menebarkan kasih sayang. Wa ma arsalnaka illa rahmatan. Lam tepi ka dinya urangnya moal boga musuh moal. Urang macan pugu ewa eta ngeci piheulaan manten ewa ku urang. Si eta bae duai ka aing. Daripada ewa mending piheulaan ku aing moal. Padahal baturkeun nyeri huntu. Ih, salah wae urang. Eta pengertian wa ma arsalnaka illa rahmatan. Jadi Kangjeng Nabi mah teu koretnya ah rek ka Yahudi ka Nasrani. Lamun lain dina waktu perang mah tetap karunya nyaahun baik. Allahu Akbar. Kuring kaget kercan memeh acadala yuk. Ieu Kangjeng Nabi horeng ngaranna rahmat. Rahmat teh lain sebagai rahmatan di lamun memang Kangjeng Nabi ngaranna rahmat. Jadi ibu lamun kasalaki boga panyakitnya moal bepegatan moal. Moal minta tolak moal. Moal semoga incu minta tolak sebagai lo tuh. Kayak
lamun urang ayeuna jadi umat Rasul nurutan kasih sayang cara Kanjeng Nabi, insya Allah rumah tangga sakinah mawadah. Kanjeng Nabi mah teu wani nyebut ka pamajikanna ngaran ya Humairah, naon artinya? Wahai istriku yang putih kemerah-merahan. Pan Siti Aisyah mah pamenteuna bodas. Ngan kunaon eta beureum eraeun nyuguhan teh susu dicampuran ku uyah. Cek Siti Aisyah, akang geura leuleut ieu teh susu haneut campur jeung gula. Hayu barang diinum. Lah, lain gula uyah. Orang teh salah ngeundeun sigana Bu. Ulah deukeut teuing ta. Uyah jeung gula geus ulah sabab bodasna sarua. Bener teu? Nu nganyaokeun meletah urang. Hayu barang dileueut ku Kanjeng Rasul eta geus geus nikmat. Eta dileueut ku Kanjeng Rasul Bu, legut-legut geus teu nyebut asin, teu merenye, teu naon. Ngan di stop. Gitu. Cik Siti Aisyah, aing pasti dibere urut nak berkah. Saur Kanjeng Rasul, Aisyah, mangga leut. Oi, atoh Kanjeng. Biasa ada getara. Ileut legot-legot. Aing barang leut atoh. Wih, cina kunaon jadi asin. Aing salah nyokot ya. Tapi salah kia aing teu ngambek ya. Banget ku era Siti Aisyah kitu geulisna borobah jadi beureum. Aing beungeut aing meuni beureum jadi. Tara isi lo, beungeut aing meuni beureum di bibiran ku seta. Tah bener Siti Aisyah mah memang beureum pamunteuna hawa era. Coba lamun urang ya. Lamun urang boga salaki di suguhan dibejakeun. Ieu cai susu amis campur gula, aing kapini asin. Kira-kira salaki ibu ngajawabna kumaha coba jawab Bu. Coba aku maha dilepehkeun mintina. Kadua urang kulon ngomongna cohat. Aing mah tas jadi kawarakeun jeung. Kitu tah. Nomor katilu engke lebih ngaco, ai si hayang kami deui lain. Tapi Kanjeng Rasul mah wa ma arsalnaka illa rahmatan. Emang rahmat Kanjeng Rasul. Awak nanti rahmat dirayu ibu dirayu ya Humairah, wahai Humairah, wahai istriku yang putih kemerah-merahan, kamu pagi ini tambah cantik saja. Kira-kira eta pamajikan gitu tamu orang mengalepak kurangnya dirayu. Emang ibu lamun urang ngikutin Kanjeng Rasul rumah tangga urang pola cak-cakan. Sebab diantarana rumah tangga teh tina omongan, pepegatanana. Mukong korokna enggak? Salamatul insan bihifdzil lisan. Salamatna manusia, salamatna rumah tangga tergantung letah urang. Gitu. Kanjeng Nabi mah ngarayuna unggal poe ulah-ulah bener na salah noge dirayu hebat teu kira-kira. Naon sebab dina hate aya rahmat kadeudeuh kanyaah leungit ka ewa kasalahan batur. Inilah yang dimaksud sebagian ulama penafsirna kan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Masyaallah. Nyaah Kanjeng Nabi. Nyaah kadeudeuh dibuktikeun mahabbah, cinta. Urang mah ngahiji jeung fakir miskin rada sanget. Diondang ku fakir miskin rada sanget. Kanjeng Nabi mah jeung fakir miskin Bu calik. Biasa ngahiji gundam catur. Aya grup fakir miskin Bu, namanya Ashabus Suffah. Naon cenah? Ashabus Suffah. Muhajirin terbuka imah cicing di masjid. Dahar Kang Jami dahar atau sahabat dar. Kang Jami Nabi terbuka sangu bareng. Ta ibu. Ajeun balunghar. Cilemepung har, boga pangkat boga datang ka Kang Jami Nabi.
Cek eta masyarakat anu baling artea Muhammad aing daek ngaji asal ulah si eta tak usir ta jelema bararau kitu teh. Ngebau hapeuk, ngebalangsak, beungeut nang beungeut susah. Kitu eta aya nu kitu jaman baheula hadepeun Kanjeng Nabi wanieun ngomong kitu. Kanjeng Nabi ngalamun teu ngajawab teu naon. Yo ayat Quran. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Wasbir nafsaka ma'al ladzina rabbahum bil ghadati wal ashyi yuriduna wajhahu wa la ta'du 'ainaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wa la tuti man azfalna qalbahu an dzikrina wa tabaa hawahu wa kana amruhu furata. Anu sok ngalar surat eta katalar surat tanda hayo. Hebat surat Al-Kahfi, pintar. Cekang yang rasul, cek Gusti Allah sabar. Anjeun Muhammad ngahiji jeung jalma fakir miskin berang penting eta mah ibadah, ibadahna tujuanna karena Allah. Lain hayang boga pangkat, lain hayang boga dunia. Eta mah hayang rido Gusti. Sabar, sabar. Tong ditinggalkeun tong. Geus teruskeun ngahiji jeung fakir miskin. Lamun teu boga moga rahmat Kanjeng Nabi milih jelema beunghar daripada jelema mis. Bahkan disebutkeun tong nurut ka jelema nu geus dipohokeun ku aing. Enak ieu hal eta? Iya, alhamdulillah. Ampunan Neng, kamari mamang gering aduh teu datang aduh. Aturan mah datang ka puncak katanya aduh aing. Ampunan nya. Kalau nikahna mah onang mamangnya. Subhanallah ibu, cek Gusti Allah tong diturut eta jeung belegog kita. Padahal mah lamun maneh nurut, lamun manehna ilmu ngaji jeung jelema beungar, bohong, moal ilmu ngaji ieu sia eta mah. Lagi kena wungkul, hayang ilmu lagi kungkul. Tukang jeung Nabi ku Allah disuratan ditangkep eta fakir miskin gara-gara anjeun ieu fakir miskin kaula diturunan ayat ieu. Moal ditinggalkeun anjeun ku kaula. Jeung kaula moal nurut eta ka jalma nu baleunghar anu nu belegog anu sarombong teh. Sebab lamun kaula nurut bakal poho ka Allah. Tuh. Makana urang supaya meunang rahmat ti Allah, rahmat ti Kanjeng Nabi, urang teh kudu ngaos seueur salat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Allahu Akbar, talam 10 kali we boga teng celengan selawat. Sallallahu. Ya, batuk geuleuh. Jadi kuring kemari gering-geringna gegel sedem jeung batuk, ayeuna alhamdulillah cageur. Kamari mah soraan pisan, Bu. Ayeuna urang silaturahmi alhamdulillah. Neng kana hadir teh neng kana? Aya. Hadirin kaum muslimin, etab wiridkeun we. Wa ma arsalnaka engke urang ku Allah diwariskeun boga nyaah. Nyaah ka salaki, nyaah ka pamaji, lamun salah ala laki nyaah ka pamajikan, nyaah ka incu. Eta jelema nu teu nyaah ka incu horeng teh ceuk Kanjeng Nabi dina awakna ka nyaah leungit rahmatna. Kanjeng Rasul nyuman incu. Laju aya jelema nu geus boga anak 10. Cek eta sahabat Gusti abdi mah can nyorang nyum anak sakalieun can nyorang. Cek Kanjeng Nabi eta jelema eueuh rahmat dina hatena. Dicabut rahmatna ku Allah. Sing hade Bu, nyum incul teh ganjaranna gede eta. Boga incu urang, ulah dipilihan, yeuh nu panyon mah teu dicakel ku urang. Mun herang, pan aya eta nu pula pilih ka incu. Teu sateu, ai nu kae mah eta deui eta deui. Ulah kitu. Kajian teh dina hate teu nyaah, dina awak mah nyaah. Engke ku Allah jeung hate-hate na nyaah. Pan aya tan milihan incu eta aya. Anak incu na loba teuing, tapi nya anak kasih eta bae. Kana eta mah henteu. Aya nu kitu aya. Aya. Geura tobat ka Allah.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ulah-ulah ibu ka manusia, ka binatang, lamun nyaah bener bisa asup ka surga. Ieu dina kitab Minhajul Muslim karangan Ridwan aya babur rahmat. Dina Minhajul Muslim karangan Syekh Abu Bakar aya judulna Ar-Rahmat. Heeh. Dina eta hadis dia hanapeunana aya hiji pelacur awewe. Di tengah padang pasir hayang nginum manehna. Kapangi jeung sumur eta si pelacur teh. Aya anjing keur ngeleul. Hayang nginum. Eta si pelacur ibu dibuka sapatuna. Aing karunya jadi tu anjing hayang nginum geus ngeleul ngakana taneuh. Dibuka eta sapatuna. Sepatu kulit pakai nyuk cai di sumur bari kudu turun heula kana tangga. Ibu dibawa eta cai dinungkeun karena eta si anjing teh legot tepi ka seger eta anjing cak lumpat ngan nyileukeun mana cek kurang nuhun gitu kan bisa ngomong eta wupirolaha Kang Ridwan. Eta awe pelacur dipupus dosana ku sebab dina hatena aya rahmat ka eta anjing. Sing ada anjing mulai dilawarakeun. Aya anjing kasup ka surga. Ibu, babadean pasti ibu an bisa pasti an ngajawab. Hayo babadean. Nu bisa ngajawab. Mudah-mudahan tambah ilmuna nanti bisa ngajawab, mudah-mudahan cing nambah ilmuna. Anjing naon anu ilu ka surga? Anjing kitmir, benar. Anjing asabul kahfi ngarana kitmir. Muksalmina tamliho martunus nainunus saribulus junuanus kitmir. Eta aya anjing asup ka surga teu kaharti urang mah nya. Ayo orang teta anjing nuturkan jalma anu mawa iman ka Allah. Jadi lamun orang nutur-nutur kiai, nutur-nutur jalma soleh, insya Allah nasibna jeng anjing kitmir. Asal dina hatena mabah. Loba jalma lain kiai, lain ustad, sebab nutur-nutur kiai, bareng ke surga. Ta anjing kitmir malah jalma bu, najis mugoladoh, sebab nuturkan jalma soleh, dibawa ke surga. Mudah-mudahan orang ilu ke surga. Sebab cinta ka ulama, amin ya robbal. Perjuangan, ngorbankeun anak, tanaga, ngorbankeun warung demi cinta ka Allah, cinta ka Rasul. Rebo ngaji, minggu ngaji, malam Jumat ngaji deui. Terus naon deui? Umahat ngaji. Alhamdulillah. Berkah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Asup ya lil alamin kesalian jalma mukmin asup wa ma arsalnaka illa rahmatan. Sebab eta Syekh Abu Bakar dina kitab Minhajul Muslim judulna Ar-Rahmah. Kuring boga kolot tu pasti geus nyarahon ye dongeng ye. Nang ieu mah keur orok keneh ye. Aya tamu unggal poe ta tamu teh jelema geul. Jelema naon cenah? Saha mawasana? Si Adum halu. Eta Kang Ridwan, ibu urang tukang makahan ngaos ka gunung seuleuh, sok kaluar gitu, sok dakwah kaluar. Aya urang gunung peuteuy gunung seureuh. Emang Adum urang gunung peuteuy gunung seureuh. Gunung peuteuy. Dan gunung peuteuy. Pah. Oh, orang Citembuan Kang Ridwan. Unggal poe palingnya dina saminggu perena sadinten Kang Ridwan. Eta jelema gelo datang dagang halu teu laku-laku, dagang wae. Unggal isuk jam 8. Assalamualaikum. Misalnya eta jelema gelo. Assalamualaikum. Hiji, hilu dahar. Kadua minta minyak. Katilu minta duit 50 perak.
Pancek kurang malam naik jelma gelo sok naik tadi tamu anunggal pagi jelma gelo ha? Ayo. Eta piringna Aridwan piringna ayah gelasna ayah khusus. Disiapkan ayam minyak kelapa atas 50 piring nanya. Ditanya ku anak muka dua anak mayok karena kang beh ngera, wak beh cek wak beh naon margina cena mak naon maksudna eta jelema gelo disuguhan ngadu akan lo misa jawabna wama arsalnaka ila rahmat tan si adung gelo talen cahayang manehna si adung datang ka idia teh lain gerakan manehna iya sama tamata dititahku Allah. Sebab jalan makelam tak bisa aku mengatakan tanah eral main dalam jalan bener mah. Datang. Hampir nunggu apa ibu? Ngan sedih nak ibu. Sanggus nama wat etam ma almarhum. Nanyakan bu sa minggu. Gus lima poe. Ay ma ayak kemana mak jen? Itu kuat etaku. Gak keder. Ku mah jawab lah. Disebut mawat. Kekurang. Kayaknya datang deh gitu tu. Mak cina ke mana ya mak ewuh cina Allahu Akbar tak iya pengaruh orang lamun rajin wama arsalnaka sana jantenya hok teterang hartina wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin yakin ku Allah kurang buka rasanya ah ke jelema jadi lamun ningali jelema geo atunya ada gelo namun yang Allah itu malain bareng mana enak angga saya asa pakai arit keneng modelnya can aja gua. Terus aya ngadung. Ih. Eta wama arsalna katip terjemahkeunna nya ah ka jelema gelo. Coba bayangkeun. Jawabna pan manehna jadi jelema gelo lain ka hayang manehna. Allahu Akbar. Keur taun 65, Bu. Taun 65 pan usum PKI Kang Ridwan. Ridwan terus aya 65 teh can. Terus ayat tahun 65 ayat eta meujeuna pacekrik bener datang ibu aya jelema korban perceraian dibawa anakna kabeh ditumurakeun ku 5 jelema gara-gara pepegatan adina pepegatan boga anak 5 dibawa kabeh ka imah bari kaayaan ekonomi keur murat marit si mamah motoh urak marit eta jaman PKI harita dipasrahan 5 jelema anu eta jelema teh bila tung bulang hayo naon bila tung bulang terangkeun tos lohornya
Allahumma Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam da'wati tamah wa salatil qaimah di Muhammadanil wasilah wal fadilah wa ba'asul maqam mahmudanil aziwa. Jadi urang terangkeun heula sakedap deui nya. Ibu-ibu bade tumaros. Ari Kangjeng Rasul sok tawasul tara Bu. Ieu cicing wae. Ari Kangjeng Rasul sok tawasul tara. Osok tawasul tara. Osok. Ngan urang lamun hayang cita-cita urang hayang beres, doa urang hayang dikabulkan, ikut tawasul Kangjeng Rasul. Ya. Rek nanyakeun, kalalaki, Kangjeng Rasul sok tawasul tara? Osok. Ngan lamun ditanya, mana lapadna, poho deui, padahal geus apal. Kan teu kapikiran. Lamun eta teh tawasul. Kan tawasulna urang mesok gagal. Sebab naon tawasul kana amal sorangan. Sebab amal sorangan di barokatil Fatihah cek malaikat Fatihah sia salah. Ikut tawasulkeun kumaha di jieun proposal. Barokah kulhu cek malaikat bacaanna salah sia. Mobil palaki salah. Maca asmaul husna salah. Sebab tawasulna ku amal, dari amal urang can pupuh bener. Maka proposalna aya nu tarima aya nu henteu. Awas Bu. Ibu-ibu ge aya nu apal di dieu. Kangjengna ge teh ahli tawasul. Ngan tawasulna beda jeung urang. Urang mah tawasulna ku amal ibadah, ku shalawat tawasulna. Eta ge hade. Hade sholawat waqiah tawasul. Ngan lamun ngikut tawasul Kangjeng Nabi ibu, aya jelema munggah haji unggal taun. Ditanya wiridana eta. Wiridana eta. Tapi ibu anu geus apal ieu. Ngan teu sadar eta teh tawasul Kangjeng Nabi. Ya kentong. Pasti anu apal. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayyu ya qayyum. Birahmatika astagisu aslih li sya'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ainin. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astagisu aslih li sya'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ainin. Nuboga HP rekam. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astagisu aslih li sya'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ainin. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astagisu aslih li sya'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ainin. Aja lemak kuru Bu, munggah haji na moal taun. Di penta wiridana, ngan tahu, saya ini aja. Saya enggak orang punya, tapi tiap tahun saya berangkat haji. Wiridana eta, ya hayu aku ibu rahmatika astagisu. Ta ibu, lamun tawasul ku rahmat gusti, mau diprotes ke malaikat. Moal. Sebab, rahmat Allah mah, lain ayah dina sifat kurang, tapi ayah dina sifat gusti, tawasul karena rahmat Allah. Kartas Bu, ya hayu, ya qayyum birahmatika astagisu aslih li sya'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ainin. Hejat anu hirup anu jumeneng kunya lira dengan rahmatmu. Tuh rahmat orang gariwan birahmatika lainku amal abdi birahmatika kurahmat gusti. Astagisu abdi nyuhunkeun tulung kabayar hutang gusti, ieu hutang. Can kabayar keneh baik.
asli lisani, ya Allah mudah-mudahan ieu urusan abdi bereskeun boga salaki hayang kurang bogohun. Ya Allah asli lisani mudah-mudahan ieu usaha abdi sing berkah. Eta birohmatika astagisu ku Allah mau diprotes sebab istiqomah lain karena amal urang tapi istiqomah na karena rahmat Allah. Tos lohor urang berjamaah di dieunya. Ta ibu-ibu hapunten sekali deui mudah-mudahan urang sadaya kenging rahmat Allah amin ya rabbal. Naon dalilna wa ma arsalnaka illa rahmatan wa ma arsalnaka eta mauing macana tilu balik tujuh kali moh bacakeun moh samoga haji moh eta ya hayyu qayyum geus molenganna naon Gusti Allah nempo ku sebab urang ka Allah na nyarane ku rahmat Allah moga hajina babari insyaallah moal hararese insya sadayana mudah-mudahan hari di dieu tiasa jarah ka tanah suci Mekah kalawan rahmat Allah. Subhanallah subhanakallahu bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashghili dhalimin bil dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina وَأَشْغِلِ الظَّالِمِينَ بِالظَّالِمِينَ وَأَخْرِجْنَا مِنْ بَيْنِهِمْ سَالِمِينَ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ أَجْمَعِينَ.